bola beja-beja deui nya naon upami di percanten mah abdi teh intel. Oh anjeun teh intel di mana di busbus buser goblok dan busbus teh nya abdi teh ka dieu teh nuju ngudag residivis ngudag kumaha jelema kasus DPO abdi teh ka dieu teh nuju milarian buronan kriminal milarian buronan sumuhun penjahat kelas kakap saha ngaranna teh Gatot Kaca si goblok aing disebut penjahat kumaha kadunungan teh keun beda eueuh goblok sih teh karena ge nyamar teh oh jadi Gatot Kaca teh penjahat Gatot Kaca teh bandar narkoba aduh si goblok teu kaup aya hayam beak ku Gatot Kaca mah dulu itu tak ku abdi wungkul sieunana teh upami aya abdi teh depa sieun ku abdi si goblok nya aing sebut penjahat poho cing sabar jadi anjeun teh neangan Gatot Kaca ka dieu sumuhun moal panggih jalu bulan moal panggih anjeun neangan Gatot Kaca sanajan nepi ka langit ping 7 moal panggih ka ujung dunia moal panggih nah maka jeung moal pendak ulan sabab anjeun jelema anu panggede-gede bohongna di alam dunia karasa gede bohong naon teh bagi nyebut gede bohong panggih ge kakara jeung kuring tong buka mata kieu teh kumaha teu nah nyebut gede bohong iraha gede bohong coba naon ai mah aki-aki sabaraha taun hukumna moto kakak ulah sia teh belagu teh teu nah nyebut bohong bina-bina teuing gede bohong anjeun teh bohong naon kuring ka didinya mana teh gede bohong cicing sia buek dakur waing coba itu jelema tak kitu teuing ai wani ka aki-aki jeung ka budak leutik sia mah gede bohong anjeun sumuhun ari ngaran batur dipake ari ngaran sorangan disumput-sumput karasa sia nah apa kakuring apa anjeun teh lain Ronaldo tapi ngaran anjeun teh cepotnya uluh anjir kehel dulu euy dibejaan nunggu sia ente anu tukang lain Dedi Mulyadi tapi dawala ngaku Dedi sia teh teu eulem-eulem ngaku bapak aing teu kira-kira itu mah gubernur beunghar bager ai sia pedit nah da ngaran Dedi Mulyadi mah loba lain gubernur wae ayo deui euy kitu wayahna moal panggih dengan Gatot Kaca ka mana ge hai bulan da abdi kagaduhung ka dieu komo kaula teu hayang kedatangan maneh nah make kaduhung ai sugan teh anu ngaran Padepokan majalah lujur jelemana tuluy geuningan pada buktina mending gede bohong gede bohong naon salaresna mah nu panggede-gede bohong nama sanes abdi tapi anjeun nah kaula gede bohong ti mana pale uninga gede bohong di salira bener nah atuh nyaho maka kuring bertanyakeun anjir si goblok cicing si buek dakur wae ai nyaho maka kuring langsung we cepot dawala satadina we kaula teh ngadoja bogoh da teh kukur kagak jeung di doja atuh melarian Gatot Kaca mah sanes ka dieu Mang Cepot Mang Dawala da ka mana ulah melarian Gatot Kaca kaula ge apal
Ari Gatot Kaca teh jelemana resep ningali jelema nu gelut. Wah, kena ribut. Ras kumaha? Tak ieu teh padepokan teh kareh kepada sapon ku nagara Tirtadahana. Di alun-alun nagara Tirtadahana aya saemara belabar kawat adu jago. Belabar kawat adu jago. Tah Gatot Kaca masuk resep lalajo jelema nu garelewet pilarian kadinya. Alah. Dola bener dola. Ya teh laras aya saemara aya duh alhamdulillah dola urang ka itu si dola buru si dola. Alhamdulillah nuhun ulah di pasiean wartos. Nya. Bade ka itu abdi bilang mereka itu simohon tah lamun mereka itu bareng jeung anak kaula. Lah. Lamun bade ka itu bareng jeung pun anak entong abdi berduaan segera. Tegedah wios abdi berduaan. Ye. Sarang pun anak bade ka itu sawios misah we misah. Tong sareng abdi masing-masing. Hey. Naon sia? Nama ka jeung mung sia nu belegug. Belegug naon? Lamun urang ngahiji jeung si buncir. Kumaha lamun disebut dulurna? Ah yang turun derajat teh sia. Bina-bina teuing. Keur urang parah, datang nu parah, leuwih parah panu teh. Situ ye, sareng pun anak bisita apa jalan. Sawios kula tatarose di jalan. Da apa jalan mah mah aya GPS. Aya Google Map. Ya Google Map. Mana HP-na ngijieum ke batur. Geus teh nanyakeun heuh kitu. Ye, sareng pun anak, alim-alim sawios kula sawios ya abdi we. Murang kali teh pan namina ge murang kali kumaha mun hayang jajan. Tah, urusan jajan si ieu mah loba duit. Loba duit na kamari hasil ngajual sapi. Batik kulit ongko. Ayo tuh. Ku duit mah eleh si goblok mah ye. Cir, abdi abah. Tah hareup. Mangga abah alhamdulillah. Nuhun abah nuhun. Mang siapa teh pahit. Hus. Punten kapangkeran Mang Cepot. Duk. Abah. Ari geuleuh ka jelema ulah ditemukeun hareupeunana. Komo bapa nama kumaha mun kasinggung. Dawanieun goblok aing mah. Wani jeung gelutna. Lain urusan wani goblok si teu sopan. Pan teuing aing mah. Daripada tukangannya kan. Daripada tukangeun mending hareupeun aing mah. Daripada tukang Iya. goreng ka batu. Wayahna buncir sok neangan pangalaman lalajo saemara. Asik abdi bubarang lalajo saemara, Abah. Heeh, alhamdulillah, Abah. Aya nonyo geus goblok ieu. Jenger jeung naon deui. Sok ka itu jeung Mang Cepot. Sae Abah, omat cek Abah tadi kumaha lamun anu ngahina ditarima ku kasabaran. Hitung-hitung ujian. Sae mangga Abah. Sok, cir. Sae mangga permios Abah. Mangga. Hayu mah cepet sok teu bayun. Atuh abi ge kulan bade permios wae na. Mangga. Atuh sanes tuang heula. Padahal mah. Naon Kang? Naon merong. Naon Kang? Jadi nyiksa aki-aki teh mah. Naon ya Kang? Naon? Aya tempuruk ini kakara tawaran. Lain kita tadi mah. Sawios kulan, sawios teu kedah ngarepotkeun di jalan ge seueur jukut sawios. Ngalebok jukut di jalan. Is teu kenging jukut di jalan, dipengker jukut sararea mangga. Tanyok bola tuh mah aki-aki naon beureuk kieu. Nya. Puntenek sepuh dapuna ceuk begitu gariha teu sawios dawala teu sawios. Mangga sepuh mangga. Kula ceuk mah aya lieuran. Nya mangga. Bek Gatot Kaca buncir neangan pangalaman. Cenah nempo kaeta awewe Kadahanawati lamun masih kene teu bogoh bener maneh teu normalna. Cik kayangnya.
ngajuaneun. Ya. Wanci burit surya rek pamit hujan letih ngariri tina hayang ngalagu nepo sieun jadi hayang utah aing Gini kayak Bang Cepot. goblok disebut emang didagor ku aing emangna sia alo aing Manusia keluarga. matak naon sia teh ngajedog di ku goblok Cari kakak. bapak sia geus kolot geus bau taneuh geus tinggal-tinggalkeun beda-beda teuing Ya abdi yang nonton saya marah. iya siaman ulah nonton saya marah eta mah nonton saya marah mah keur jelema dewasa siaman nonton tai muning itu di handap beda-beda teuing tai muning rame lamun ditepuk kaleur mah dalar geus gelut Ya tapi pan abdi yang nonton saya marah. Cina nonton garelut. Bang Cepot. sia ka teh emang goblok beda-beda teuing emangna aing teh emang sia Emang mikir sia teh beda-beda teuing alah anjir ditonyok. Aduh, cing sabar, cing sabar. naon si sabar-sabar Enten Bang Cepot. nyebut emang sakali deui ku aing disetrum sia Kalian keluarga siapa? Hayang disebat naon atuh? AA. komo goblok aa si teh emang sia teh adi aing Anak itu ngomong. Nya saha? oh bos Oh nya tuh obos. tuh pan ngeuna kana hatena ge Omat sia jeung dewek ka itu ulah ngahiji Maksudna kumaha? heuh ulah ngahiji jarakna 1 kilo ulah bareng aing heula Tapi dah yang sarang jeung obos. mumul sakitu bau hangru isi teh ulah kompoy jeung aing Tapi abdi mah yang sarang obos. tah sudi najis teh goblok ieu teh bida-bida teh geuleuh aing teh asia teh ka bida-bida teh rujit matak naon ngecedok di goblok Ai. gitu atuh kudu akur jeung dulur mah nya cir Mang Dawala. akur jeung dulur batur salamur jeung baraya batur sadesa meni mirip kieu nya duh budak-budak teuing meni diseuketan gitu sok sia 1 kilo jarakna Yang sarang obos. montong Mau diberi duit ku aing. ayo tuh aing ku duit eleh wae aduh ampun aing ayo bareng ya aing Ya ayo tapi hayang diakun. Allahu Akbar Astagfirullahaladzim tengukur ka kujur tengumang ka awak sia make jeung hayang ngahiji jeung menak Nabina-bina teuing hayang ngahiji jeung aing goblok make jeung wawanianan si teh make jeung hayang diakod ku aing dagor ku aing si teh bina-bina teuing Hayang diakun ku obos. mumul nyabak sia ge aing kudu kumaha 7 kali utan hongko aing teh maneh nyaho aing teh anak CEO anak Kaisar Rohman mun maneh nyaho turunan naga aing teh lain turunan cacing beda-beda teuing si teh Abdi teh hayang diakun. mumul Mau beri duit ku aing. masuk atuh sok Diakun. sok buek Naon? di mana-mana di akun mah di tukang di hareup Da obos mah teu puguh mana tukang mana hareup. beda-beda teuing sia teh ka aing teh menak beda teuing sok buru-buru yakin cuma ada duit Abdi mah tara bohong. masuk
Mau nyokot panyeran ya. Sok. Sok buru. Mata aing tong ditutupan. Oh nyapunten atuh bos. Nah, sok dina tah, tak kitu sok. Sia jeung bau lauk di situ. Oh. Ayo. Burat si teh dora ka teh kolot si teh naon teh. Awak teh anjir burat kieu. Sok. Atuh leumpang. Mengke atuh si teh. Mudah-mudahan teuing si teh sok. Iya. Oh bos. Naon? Yang kieu. Allahu Akbar. Sok turun. Hah? Turun. Ali yang kieu di dieu. Ecakeun turun. Hayang kieu di dieu. Turun setan. Hayang di dieu. Allahu Akbar, jeung bau lauk si teh. Turun. Hayang Turun. Goblok teu gitu sia. Aing reuneuh ke sia. hayang kieu di dieu. Allahu Akbar, turun. Mau dibere duit ku aing. Sok atuh aing kieu. Teka catur di jalana Astra jinga sareng dawala oge budak puncir. Sanaos mineng nyimpang ka warung dak puguh Astra jinga jajan wae. Parantos dumugi nyata di alun-alun negara tirta dahana. Atuh ieu budak kuncir nepi ka atoh kayaanana nepi ka ajrag-ajragan ningali saembara blabar kawat anu jago. Alah, Bang Dawala. Cir, Resep ningali nu gelut Bang Dawala resep pisan. ari Mang Cepot mana? Jajan bakso. Nya, da jajan wae minta duit wae ka aing. Nya, Sabaraha kali jajan basona? aing jajanna mah sakali minta duitnya 10 kali. Heun bae asa rido we. Aing ridho mah ridho gitu. Nya alhamdulillah. Hari ieu teh saya marate Mang Dawala urang can apa itu Mang Dawala cai marate itu merebutkeun naon sih? Ieu teh marebutkeun istri Istri teh awewe. nya. Awewe wae diparebutkeun kawasan Allah deui. Nya da geulis meureun matak diparebutkeun oge. Ah, awewe mah sarua kitu kene Mang Dawala. Nya da geulis. Tulis mana? Tuh tinggal itu. Anu mana? Tuh tinggal itu dipajangkeun di papanggungan tuh. Anu mana? Itu tuh. Eta mah si Iput atuh. Eta geulis tuh. Lain itu nu itu tuh. Anu mana? Itu di panggungan tuh. Tuh tinggal itu. Nu duaan tuh nu calik nih tuh calik nu tukangna aya eman tuh. Tukang kopi mah gede awakna itu mah leutik. Pinasti kersayang dumampara. Barang ieu budak puncir ningali kagelisanana Dewi Dahanawati. Ngadak-ngadak aya rasa nu beda dina manahna. Birahi anu ngawitan ngancik dina atina. Duriat anu munggarannya yang dina manahna. Jing sararedet jajantungna tutunggulan ieu budak puncir. Alah Mang Dawala meuni geulis. Matak diparebutkeun ge geulih cir. Meuni geulis Mang Dawala. Nah, jadi kieu.
naon cir Nah, Mang Dawala ari bogo ka istri kumaha? mimiten teh sesebelakan hate teh cir Sarua. Alah, nah Mang Dawala ningalina hayang caket Mang Dawala. cir ulah cir Hayang caket Mang. cir Hayang caket Mang Dawala ningali. cir ulah cir loba penjaga cir kumaha sia goblok Kabina-bina teh jeung cari paengan lanceuk aing geuleuheun. Morogo cir. Ai kabina-bina teh aduh aing. Malum murang kalih daya nu nyarek ieu tras-trasan nyamperkeun kana papangungan. Beuki deukeut beuki gede rasa cinta anu munggaran. Tresna anu munggaran ka Dewi Dahanawati budak buncir nepi ka kaedanan kayanana nyata nyamperkeun Dewi Dahanawati anu aya di papangungan jadi paneuteup sadayana lalaki memang geulisna kawanti-wanti budak buncir tras-trasan nyamperkeun anu tungtungna dihanapkeun papanguan karasan ieu panggung teh kahalangan ku pager atuh ieu budak buncir nyangheui dina pager bari sotsana seukeut geugeut ka Dewi Dahanawati Alah meninggalis. Gusti nu agung ieu meureun anu sebut bogo teh. Allahu Akbar. Menemong lesot ieu pameunteut ti anjeunna. Gelis Dahanawati. Neng. lami-lami Dewi Dahanawati ngareret ku juru mata margiasa kaganggu aya jalma tras-trasan merong ka Dewi Dahanawati Bibi Man nen tingali di kana peta makhluk naon merong wae ka kaula anu mana nen tingali eta dina pager eta makhluk naon meninjang heuy kitu melong wae ka kaula anu eta neng nya eta teh naon eta teh bangkong korodok neng eta teh bangkong korodok leres amit tingali merong wae ka kaula bogoheun ka neng teu sudi abrig-abrigan teu suka prak-aprakan baledog Bibi Man baledog seblok kucai Bibi Man seblok tingali Bibi Man makhluk digoreng patut teuing aya nu kitu sok nyilakakeun henteu aya nyilakakeun mantengan sok ngajebian amit Bibi Man amit baledog Bibi Man baledog meni rujit tingali dengan rujit belum wae bogoheun ka nen amit seblok Bibi Man ku cipana salah molotok atau lebih setrum ku casan lami-lami ieu budak buncir da puguh jerona begatot gaca Tari Gatot Kaca kagungan ajian Sabta Pangrungu Sabta 7 Pangrungu Pangdenge Pangdanguna ieu budak buncir 7 kali lipat jalma biasa
Sanajan dia Dewi Dahanawati gara-gara nyeman nyebut bangkong korodok jelas kadanguna kuyit budak boncir atuh ngadupak kana mana ngabetrik kana ati melit ngait ngaruruhit tina ati sanubari keur mah kakara bogoh ka istri seolah-olah ditampik sapajodogan disebut bangkong korodok. Gusti nu agung muni nyeri hati. Nabi pangina disabar-sabar gese. Disebut bangkong korodok. Pilalayan Danawati. Ngaju bentang ku asibung baledog pake ku mending jog-jog nerai buah loa. Pamohalan kapi milik kain nyebut bangkong korodok. Cinta nu mengaran kapegatku bangkong korodok. Cinta pertama tumbang oleh bangkong korodok. Dewi ada yang harapan musuh ribuan aing jeung tibatan nerima rasa modeki. Itu cek. Danawati Tangtos nyeri pula. nyeri. Ieu budak buncir bari socana rembai cimata teu sadar maseuhan pipi. Teras lelempangan bari jeung tetep manteng mayeng hatena ka Dewi Dahanawati. Anu memang jauh tanah kalangitna pikeun ngahiji jatuh krami. Pilalayan disabar-sabar gese aing kudu kumaha nandangan. Bibi man tinggali bangkong korodok tetos da aya. Mereneng sieun. Sieun kunaon? Sieun kunaon bangkong korodok teh bibi man. Sieun ku panggung neng. Banyak ya Pak. Budi ojo. Anu toh-tohan ngabelan landangan katunggarakan cinta tresna timbang umur tersangka bela Ibu hajat bapak hajat anu bagus dapalintangan ari melaksakan ari palintangan bapak leran nyangakeun kanggo kapangertana sanajan Bapak Hajat acucu ulah abah didu SJE aya di kantun Bos mulang Hendy masih kene sanajan di kantun mulang kasayan moal musnah ibu hajah maya sate maranggi kasayan moal musnah sapanjang urang gumelar haji dedeh akepet tenda ulah kenat jeung ikhtiar ilmu tungtut dunya siar nu goreng perlu disiar meser salur tadi ukur Pak Haji Robi bos bengkel disebit di anggoang tekeda seurasaur welas asing paridam kebon sereh kebon eri Kang Cepotril Garut tangkal keur dibengketan mun mikawe repeh rapi
kaleuang Eta naonna loba basir naon saladeuna anggur nyingan beban Eta naonna ari entong kan naonna tong siang nyagakeun kanggo ka ibu dede Kurniasi bebenaran Allah manuk Eta hiba naonna kaeri kurang kali kasintu mah tarian kasintunya yang diremah ari sing angger mah nganggo pamit tangtos luyuh dajeng sesama nyagakeun kanggo ka pangarsana Pak Haji Rohmat digang Hidayatullah parinding kali Ibu Karlina tipeting Haji Kodara Cicadas Karawang panglantungan pasosore hirup resep silih geuing kana jalan anu sae bos Hendi kana jalan anu sae Dewi Sinta Dewa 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 Rama Hari kesasar Gan ke alas roban Allah Dewi Sinta Dewa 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 Rama Ari kesasar mah Pak Haji Asep Junaidi ka asroban geni Sayang dari sayang Mang Boleh. Mika cinta kasasama Bapak Rohmat Hidayatullah nganggo dasar kabangsaan Ari Mika cinta Ari kasasama nganggo dasar kebangsaan prang pring Allah prang pring pitang kukus jadi tilu ngiring abdi ngiring ngajan pupus bapak cucu cakra cumarana pada milu prangring Allah prangring bintang kukus jadi dua ngiring abdi ngiring Aman ane. ngiring abdi ngiring najan pupus da abdi bawa Pak Haji Ogos Bulan. Ari kamana Ari kamana kemana jalan Cibubur
Pak Haji Obos hatur nuhun Aya ari rek nanjak mah kacuman diri aya nama akan ari kamana mah ari kamana mah kamana abdi ngalu kamana abdi nyalu pun mendah tungkara diri tunungan la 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 ku hariana Bibiman neng cik Bibiman gak itu aing kemai panagan reak patung dibawa ka dia Bibiman Pandangan reak. kabina-bina teh Bibiman panagan dia kitong dipake deui Gogongan. manya amni eueuh gonggongan acan eta teh tukang gong teh si Apud ada teh Bibiman tinggal di bangkong korodok teh geus init Bibiman timalan nen meni bagja geuning aya bangkong korodok geus eueuh mah meni tenang kana hate leres meni kabina-bina teuing tingali paman patih Bibiman kiwari ngalawan para patanang beki luar biasa patanang garagah Bibiman kaula paur tenang nen tenang omat Bibiman panagan itu dipake deui waduh Arah beren dua putri alam. rek cara kumaha aing keur ngadang-ngadang ngadengi lagu menasa diparieuskeun Juragan putri arah. kabayang Bibiman keur ngarokongeun nah tuli pareuman mending ini hate tos neng tong kaleuwih Bibiman beki siang beki rame kayaanana antawis patanang sarengi jago saemara nanging hijau kita yang mangap mulia sadayana jadi pacunang itu ujaring carita patanang anu pamungkas tina danget ayeuna dina dinten ayeuna daya sanesnya teh negara ujung Maruta Kakasi Jaya Maruta kiwaringan tosan giliran anu pamungkas jigana poe ieu Dewi Dahanawati bakal kaboyong ku kaula bener we nepi ka geulis kitu deui beki deket beki nyai-nyayan gitu pamenteuna bagja patanang anu pamungkasna dinten ayeuna Jaya sanesnya eta Prabu Jaya Maruta saking negara ujung Maruta dagening ieu kaula iya si Ucir kemana tak banyitnya ampun pisan carekeun pisan mangkaning bapana meh hapekeun ka kuring deuleu nya si Aka eueuh deui dibara duit ke si Ucir les teh eueuh
Aduh Gusti ngan tadi teh meuli kopi ceng saya teh ting kemana Kopi celek. lain yang pantesna keur kieu teh nya wing keur kieu teh juragan anu mageroan dawala ieu kuring Di awang-awang teh. di awang-awang keur nongton juragan anu daret deui ret teh kaluhur eueuh leuh ya bener eta jago saemara lain bantrak-bantrakeun leuh Kuat. ayeuna tuh ngalawan buta gede dulu luar biasa dulu tepugu aing hate inget ka si Ucir ka mana nya uyahan anu nonton nyata ieu patanang anu pamungkas Jaya Maruta Sereg Sumeradan Banting Pinantingan lir muning narakitan lir kuda papasangan hidup jago hidup jago saya marah bayu wat edan Ayo hidup jago hidup. luar biasa Haketenera anenya ali Haketenera anenya ali ningali ingkang samya pada ngalaga iya ingkang ngalaga ingkang samya ngalaga Giri Lusi lan Paingan Giri Gunung Lusi cacing Paingan tesangka serebuk samerang nyamuk edan eta jago saya marah anjir eleh teh ai Kumaha tikulan Gusti eta? ya yang tibatan aing putus harapan pengas harapan aing yang tibatan mawa paisan kosong aing leuwih haderek nyen reka perdaya poe ieu itu Dewi Dahanawati anu dipajangkeun dina papangungan di mana badega keur lenga diculik poe hai para badega ayo nyalingker ka tukang nyalingker ayo nguningakeun ka sadaya para penonton jalaran patanangna parantos sanaos anu waktos masih kena siang ieu saemara ditutup Ulah waka tuh sia. ulah waka ditutup atuh sia atau ditutup sia Bari kita dasar ieu kaula. namanya kita dasar kaula ieu dagang sia namanya dasar sia ulah tutup sia Arek datang ieu urang sia tadi tinggal babaturan heula. semua hendak kumaha atuh patanangna ge parantos Atuh sia naon-naon atuh sia ieu urang mawa ka bawah. Ji kumaha carana sia carana sia lah teruskeun sia Oh, sia yang lalajokeun ieu. Sia. punten ulah lajo eta kalau lagi apa lu tadi itu wayang bawa deui ku sia Ji atuh sia kumaha sia Sia naon sia. lamun anggar ditutup urang demo we demo iya Prabu dahana dewa barang ningali riweuhna penonton lajeng ngadamel serat utawi walapatra
nyaeta neraskeun ieu saemara kalayan peraturan anu anyar itu dina ieu walapatra utawi serat atuh lajeng wae disaraku jago saemara kasep paman sakrap aya naon paman keke ulah wakan ditutup kasep ulah wakan ditutup aya naon paman mangga ieu mang teh kautus ku maharaja nyadakeun ieu walapatra tarbisna Walah. aoskeun ku salira saya mangga paman mang rek istirahat teh mangga mangol tekirang sareng telangkung ieu unggalna serat nyata ti maharaja langsung diteken ku raja nyata pikeun raskeun ieu saemara itu ujaring carita Aya Maca Baca ya naunya. nguningakeun ka sadaya para penonton kasep yuk. aya warta anu matak gumira kang sadayana Aya naunya sia. wireh saemara diteraskeun Hidup sia hidup. Nuhun sia. aduh kaganggu teh aku jeung montong eta kalayan patanangna dibebaskeun Bebas kumaha sia ieu. saha wae urang mana wae nu kumaha wae sanaos budak angon anu mikahayang ka Dewi Dahanawati oge bisa ngelehkeun jago saemara bakal langsung ditikahkeun sareng Dewi Dahanawati tertanda Mahaprabu Dahana Dewa Ya Hidup Mahaprabu Dewa hidup. mangga diantosan 2 jam kapayun upami teu aya ditutup mangga ieu budak kuncir anu nuju aya di tengah sawah bari jeung ngalamun kayaanana emut ka Dewi Dahanawati malum budak kuncirnya eta Gatot kasangakungan sapa pangrungu eces jentre pertelang emang boleh peraturan saemara dibebaskeun kayaanana atuh budak kuncir bingah maksad bade ngiring saembara Mang Dawala, Mang Cepot. Aduh, aing kemana nya? Tempo dibutuhkeun ada daweuh. Mang Dawala, Mang Dawala, aing kumaha? Aing ngiluan saemara Mang Dawala. Mang Dawala, cer alah, Mang Dawala ka dieu. Mang Dawala. aduh di mana wae maneh kabina-bina teh di tetangan kumang Mang Dawala. naon Ya, tegedan narujeun abdi ti mana nama? naon Mang Dawala, aya bagja. bagja naon Mang Dawala, ieu saemara teh dibebaskeun Mang Dawala. Saha wae urang mana wae nu kumaha wae cuk bari basana budak angon anu mikahayang Dewi Dahanawati bakal langsung ditinggalkeun. geus kitu ngajak teh goblok atuh Cir. Kalem, tenang kalem, Cir. Bakating ku atuh Mang Dawala. atau naon Ieu teh saemara teh pan dibebaskeun. pan mangge apal Apal? heeh Tah Mang Dawala, naon hayang miluan saemara. Allahu Akbar Im. Loba kahayat bisa dibebanyak. maksud maneh teh naon Hayang miluan saemara Mang Dawala teh bogo ke Dahanawati. maneh cir Aisyah kumaha make jeung hayang miluan saemara Hayang miluan saemara Mang Dawala abdi bogo ke Dahanawati. mangge bogoh tapi embung miluan sanewara Lain sanewara saemara. eta Sanewara Sunda kegonjakan. Hayang ngilu saemara Mang Dawala. ulah cir ya ieu teh keur kolot saemara teh tong boro maneh bebenyit raja-raja arele
Ah, rajana bara lagu. Montong. Yang iluan saya marah atuh Mang Dawala pangdaftarkeun, Mang Dawala yang iluan saya marah. Untuk sosoro kojor. Yang iluan saya marah Mang Dawala, yang iluan saya marah pangdaftarkeun, Mang Dawala. Perjalanan iding terasa sangat menjadikan saya. Cair. Abaso teh kulimis itu. Nggak ada tang aing timur di bara laut. Hah? Lain bat, ieu ti mana geus kulimis kieu teh? Jajan Geus lu ngomong geus mandi. jajan baso teh kulimis anjing. Jajan baso di mana? Jajan Nah, udah lah. Bara laut kieu eta si Ucir. singkat langsung. Macem-macem ka sia namun sate. Kelah ngomong sate jodoh ge naon. Macem-macem ka sia dagor ku aing. Oh, masih lagi hayang deungeur ka sia teh. Bener-bener teuing. Naon ari obos ya pot? Lain ulah waka gentas surupaten ulah jebret-jebret we. Heuh naon macem-macem ka sia. Lain macem-macem leuwih ti macem-macem tuh. Komo gitu mah. Naon si Ucir, heuh naon? Hayang miluan saya marah. Saya marah naon? Heuh saya marah ieu pan saya marah teh dibebaskeun. Dibebaskeun kumaha? Aya mana teu ngadenge? Lah. Keur dibedeng jadi teh. Keur ngaracik upan. Dibebaskan kok pokoknya saya marah teh dibebaskan ada mah saha wae bisa miluan. Tuluy. Si Ucir yang milu saya marah. Allahu Akbar. Tayo kapatut na babatok sia. Sia teh yang milu saya marah. Yang iringan saya marah tuh bos. Cingukur kakujur ngumang ka awak. Cing nalipak maneh sia teh cing aca diri. Maka jeung hayang miluan saya marah. Sia teh hayang bodar. Nah. Naon akang? Naon? Cenah miluan. Cenah miluan kumaha lamun paeh eta nu dipiharep. Kesempatan emas keur urang. Lamun paeh kumaha bae eta nu diharap. Jeung teu dipatan dipaehan ku urang dosa. Sok da nginyakin satina hate maneh yang maehan. Maneh we. Ah teu kompak berarti sia jeung aing. Nya. Kan gua aing pada target ulah bisi paeh paduli kumaha aing. Cir. Kumaha bos? Bener disyarik milih saya marah. Saya mohon. Pangdaftarkeun ku dewek. Alah, obos nun. Alah, nun, obos nun. Suneula. Montong goblok sun-sun naon teh. Ayang disun. Alah, ieu teh laras. Pangdaftarkeun ku aing. Moal naon? Cenah paeh. Doraka bleuguk moal. Doraka ngemahan entog. Mang cepot itu obos teh laras ieu teh. Sok daftarkeun ku aing na maneh sileng hayang lu saya marah mah. Alhamdulillah, obos nuhun. Sok kadikeun duit pendaftaranana. Naon teh make duit cicing situ lah. Mah apa sih mah? Oh, jadi ieu teh mayar. Mayar situ teh. Sabaraha? 2 juta. Geus rek balanya. Teu leum bisi koplok tuh. Rek balanya deui beureun si goblok. Keur naon? Jeung can baru tadi. Sabaraha? 2 juta. 2 juta. Bener. Ya, abdi aya 5 juta ya canak ku Mang Cepot. Hah? Aya 5 juta ya canak. Buek. Naon? Aing teh minta teh 2 juta. Ya, ya 5 juta. Ya, di mana mulanganana aing 3 juta ka sia. Bodoh ka hulu-hulu teh nu kieu ya. Ampun, paingan laporna beureum keur SD mah ye. Nya teu naik wae sia teh ka siji teh. Nya di SD teh 7 tahun sia mah ye. Bogoh ka guru di si goblok. Yang bogoh ka guru, guru na bogoheun ka aing. Bogoheun naon? Ning aing teu ditek-tekeun. Di mana aing mulangan 3 juta? Sanes teh kedah di pulangan, obos. Sadayana teh kanggo obos. Heupan maneh merek aing 5 juta, aing butuhna 2 juta.
Aing teh bulangan ka mana 3 juta. Hayang teh gelapnya ka bentar huluna teh goblok tah. Mina-mina teh bodoh teh tulang-tulang. Ya masa dayana Kang Obos masihan. Oh dewek masihan kabeh. Ya, Aing 2 juta. ya tidinya nyanak. Kurang ngomongnya anak kayak tadi kudu nungan nama. Giliran tah. Ya sok canak tidinya. Tuh ikut udah mana tuh. Siap, boleh ikut udah sama dia nun. Iya dah, ayo dah orang daftarkeun modal. Coba lagi. Ieu teh bener cir. Aya ngiluan saya marah. Ayo kitu mana tuh. Mangga diantos ku kaula 1/2 jam deui. Ae mangga. Upami teh ya dina waktu 1/2 jam ieu saemara bakal ditutup. Jika daftar belah kedua. Ayo kada daftar apa yang ditulis ini saya barat ayo daftar. Aya nu luncat nyata ka tengah lapang nyata Astra Jinga sareng Dawala. Tak gini, aya luncat euy. Saha ieu? Ngaran kaula Gatot Subroto. Coba nu gelo kada dari ieu. Ai. Be Gusti. Tah sirina nyinggung ngeunah teh euy. Pada datang nu kieu beureunya. Wayahna mah jeung sabada